Panas aja diomong. Banguna teh ngarokona bari sare nya kitu teh nya. Ustaz teh bagus dek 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 nya. Heeh. Oh, sudah ustad mah loba anak muda. Tapi loba loba keluar. Naon teh? Ati ka mah urang teh. Di teangna motor meureun nya. Pesantren nu di deui Kebon Jati nih. Heeh, Kebon Jati nih tani nih. Heeh. Kanan, belah kiri nah rumah itu. Lima pas turun pasar pisan. Nah, ieu mah Bojong Kaler, ieu mah. Di jalan eta teh oh ka jero deui. Ka handap. Di jalan mana? Oh, di jalan anu eta anu bisa balasna ka itu teh nih. Oh, nu ka kiri lain jalanna. Ka kiri. Oh. Turun nih. Oh, ka buruan. Eta teh Haji baheula mah Haji Oin. Haji Oin eta teh. Pabrik batu. Ajenganana ngaranna Oin. Pabrik bata, batu. Batu Batu hijau. Heeh, nu Haji Oin meureun nu tembusna ka Cikaramat teh. Ka handap mah anu sok ni Ada buntu jalan mah. Aya aya ka handap mah seberangan. Nyebrang deui kita teh bisa nembas itu di jalan dinya teh.